Pelor awak gede, kumis bampang diajak tarung meong, ah tepisan-pisan. Regel awak gara-gara dihantemkan korban tadi. Eta rada gagahnya wani ngelawan orang duaan. Sarua aing ge meni dihajaran beuteung ye. Aduh, meni murilit ye, pejit ye. Dah sesuk ngaleuwihan bae nanaonan mah. Ei, bener kumaha? Aduh. Tapi mantep kan? Oh, bener ye, mantep ye. Amun kieu bae menghasilkan ngarampok sampai 3 kali ge aing pokona mah daek pokona jig lah. Popoharaan sih mah dahar bae sampai 3 kali. Ih sampai sembuh. Memacu naon tangaranna teh? Adrenalin. Adrenalin pokona mah kitu lah. Mantap pokona mah lah. Emang dalam bidang bisnis ngabegal mah kieu, tapi koalisi nu paling jos-jod. Emang resikona gede. Tapi sebanding lah jeung hasil urang mah. Oh enggak sih ya, hari itu mah orang gera telpon tah hubungan tah naon ngaranna tah klien tah klien sorangan gera jual urang motor yo supaya gera laku gera cair gera jadi duit urang udah ngomong telepon lan jod. Oh enggak sih gera telepon paperware tah nyengot aing sakieu baenya tuh loba-loba tah buuk tak buuk belum jaga iya tebung lain ini suara ayam gimana sih bu amat tak iya nya kadangnya tuh sih kesan uha ayam oh tadi gak ingat dengnya
Man kumaha menyek di tangan jadi lowong tuh, tiba aja lo. Nah iya, lu hayam kita bisa ada bayi. Kek, dong. Jalan. Kok sama di dia, Yilin? Ih! Bego bae, gitu bae, Pak. Pas ente getek teh. Laju, laju, laju. Oh, ini pas bayi. Nah, diangkat. Halo, Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Di mana? Ayo orang cocodan ya. Wah, ya barang gitu. Ah, ya barang mah mulus kene. Oke lah, gaskeun. Siap. Ayo gas. Ke rada sorean ya. Temuan tempat biasa bae. Oke, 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 oke. Yo, Assalamualaikum. Jadi cenah. Jadi kan saya udah sorean berangkat urang. Ya. Ayo tuh. Panas mah jadi bae, Jon. Oh. Dan warung heulan orang ngopi ke. Yo. Ayo. Kumaha? Aya barang. Ik. Alhamdulillah. Luar biasa. Barang aya. Patu-patu. Cek aing ge naon. Saya lah urang daek ngadoa. Tawakal jeung ikhtiar pasti aya jalana da ulah ge nempo perasaan hambana lamun urang yakin pasti dikabul ku Allah ge heulah heuh ana mah ceramah bae kos mamah dedeh lain masalah kitu masa tiap isuk-isuk aing disetelkeun mamah dedeh bae cuma aing jadi saeutik mah aya lah nyangkut kena otak oh geus lah mumpung aya barang urang cocodan bae na mah anis ge ba. Eh, siap mah. Kali kali. Aduh. Enggak weken kolot bae. Datang sekompak. Jangan. Aduh. Aduh, si Mumun ninggalkeun aing. Nah. Kabarna mana kawin ding tukang bedog. Aduh, hati aing sepi sunyi ayeuna ieu teu berbunga-bunga deui. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Tuh. Nah, naon ye? Aing ngeri. Sarua aing ge mana panas tumpangan di bisa ludah. Cek aing hilap aing ngeri sarua aing ge. Hei, hei. Sareun jing. Naon sia? Aing ketabrak motor jing. Sabaraha nabrak sia? Lu jalan mana teh? Kieu ye ngatur ke urang ka pantai di jalan teh. Mana di mana? Hei, kumaha sia? Kabur. Teteh mah ngeri gelut. Kalau motor aing ye. Hei, aju. Nah, nah, ya. Aduh, ya, ya, ayo geuran. Aduh. Ayo segera ya, ya. Ong segera bae ya. Ayo, ayo, ayo. Aduh. Aduh. Geura naik, naik, naik. Ih. Siap naik, geuran. Eh, aing mawa, siap. Kumaha sih? Ih, segera ribet amat teh nya. Kalah kancola. Geuran ya. Ih, kuncina eueuh. Itu motor sia kumaha? Eh, oh, motor tuh. Aduh, barah bejasa. Ya, gerani aduh aing mah. Gerani karunya bisi payah di jalan. Buru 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 buru. Eh, panaik di nu aing ka besi tadi itu tuh. Ieu mah motor jualan bisi rusak sih mah jeung rumah rusak. Aing kebiasaan. Oh, aduh. Konstan payah cuma. Kedua kali. Jalan. Woi. Woi, Aduh, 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 Aduh
lembangan, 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 sukun, lembangan. Ya, ya. Waduh. Ayo. Cepat naik, tetap malah. Aduh, orang tos pantau pasar. Ah, terus? Terlempar, kebuku-bukuan nabrak. Cepat naik, mana ya? Waduh, waduh, waduh. Nungguan betul nanaon, mana yang nanu parah ya? Waduh, waduh. Eh, masih baca odean. Urang be, jeng urang nuti hula pas bating gila. Oh iya, kemana buah iya? Tadi mah yang kegeraan bayi jalan mana? Mana buah? Jalan tuh tuur, mis lek-lek bayi yang dahar. Gak telepon? SMS ya, tidak ke iya. SMS tidak aktif. Nah, nah. Iya jalan mana buah? Waalaikumsalam. Tadi Kang. Beh, Kang, sakaran deui bujur. Henteu be, di dieu aya urut tanehan mah tah. Tadi atuh ieu mah beureun ari geus akaran mah. Tah motorna tah. Dia motor ya. Tah. Dia motorna. Beh, atuh ieu mah bagus keneh, Kang. Iya lah. Bagus keneh ieu mah. Di bohong. Ya dukeun ka kebon ge mun hele. Paling ge ajur motorna. Parawan keneh ieu mah. Oh, iya tuh duluan. Ya, kos iya tuh, amun operasi mah bawa. Jadi, sabar aja, Kang. 2,5 juta. Eh, buset. Yang ora duit sih, atuh bisa lebih mahal deh eta. Buset, ya, kan mulus. Aduh, bisa bareng bae ngomong. Mahal ah, masa joli ih. 2,5 juta. Kurangan lah. 2,5 juta teuing. Kok yang dikurangan 200, 2,3 juta. Atuh Kang, wa edan. Tuh, sakti mah mahal. Aing nu edan pasti nu edan. Samana nu edan. Mulus sih mah ieu. Asa ieu, aduh aing. Guys, ieu bae atuh Kang ieu nya. Kurang boga duit 2 juta kurang 300. Tah, kumaha daek kembung? Daek. Oh, saya kitu mah. 2,3 juta kan? Bener. Oh, geus teh. Oh, kitu nya. Oh. Nuhun nya. Oh. Kang. Oh, enggak satu. Enggak ada di jalannya. Ngoperasi kos kieu ye. Oh, tenang bae. Siringan cek urang ge kamari ngomong jeung urang mah. Ya, berangkat tuh. Lalalila. Bawa tuh. Jadi gering. Dan bawa. Eh, awas ta tuh lecet ye. Eh, mulus ye. Oh, ada moal. Bae. Urang balik deui ye. Yang jawokan saenongan di tengah domba ngabubrak.